Bismillahirohmanirirohim sahur tadi teh centen tiasa disimpulkan <tuh> kesimpulan anak hukum maca Bismillah anu dihubungkan sarang awasan Alquran teh eta ayaah opat seur tadi teh hiji eh wajib dua sunat tilumakruh obat haram Ta berarti kangge salahjengnah anu wajib dimana anu sunnah dimana anu makruh dimana anu haram dimannya eh Ta lebet karena anukah hijinya tan uka hiji maca bismillah tewajib asa gan cangtingnya <coughs> nukah hiji maca bismillah tewajib di mana anu wajib ayakna anu wajib teh nyaeta seperti maca bismillah dina awal surah al-fatihah hmm. dina awal surah al-fatihah ma, maca bismillah teh wajib naon sababna sabab ari bismillah teh dina surah al-fatihah mah mengrupakeun ayat kahijinya mengrupakeun ayat Ke hiji jadilah muntai dibacati kaya kay ngabuang karena ayat patiha gitunya kayak kayak e, micin karena ayatina patiha hmm. anu areringaran wajib teh nyama yusabu alahi yu ako alakihi hartna perkara anu bakal Gajar kajalma anu migawe na karena eta perkara sarang bakal disiksa kajalma anu tinggal na karena eta perkara tinggal na tina eta perkara nya atau karena eta perkara le ningali ala tarkihi jadi ringkes nama diganjar mon dipigawe disiksa mon ditinggalkan diganjar lamun bismillah nah dibaca dina awal surah al-fatihah disiksa lamun bismillah nanti dibaca dina surah al-fatihah seperti kan gitu berartinya <tuh> Didi ayah koidah karena cokoidah berarti koidah di diete koidah parduain ya, koidah parduain fal fardu mabifi li hisawabi kaza ala tarkihi bil ikobi ngaran pardu diganjar mun lakonan tangtu disiksa mun teu dilakonan ya, beres nomor kahiji maca bismillah anu hukumna wajib teh eta dina <tuh> <tuh> uh, dina naon eh? Dina awal suroh al Faihha Salajengna nomor K2 nanya nomor K2 nati e, nomor K2 maca Bismillaht aya anu sunnah tadi tenis sunatnya Dimana piayaana nyaeta seperti maca Bismillahdinana pirang- pirang awal suroh salianti suroh atauubah. Nomor kedua maca bismillah teh aya nu hukumna sunat dina nalika maca bismillah dina tiap-tiap surah kecuali surah at-taubah. Berarti lamun dikecualikeun kabeh termasuk kecuali anu tadi nu kahiji nyaeta kecuali surah al-fatihah kecuali surah at-taubah. Sabab dina mimiti Fatihah eta wajib kitunya. oops Dina atubahh eta hukumna lain sunat anu sunat mah maca Bismillah dina tiap-tiap preek -tiap asub kana suroh salienteanti surah at taubahh jeung anu tadikah hijji surah al-patiha qoida sunat tua sunnatul mu sabbuman qdpalah walam yu aqbu imruih malah ngaran sunat diganjarmund di lakonan tedi siksa lamun te di lakonan tak jadi kesimpulan Ana nomor K2tina hukum maca bismillah tenyata sunat dimana piaya enana pi ayaana tehdina tiap-tiap preekmaca suroh anu aya dina Alquran salianti suroh atauubahh termasuk tadi muka hiji salianti suroh yang Al-Fatihah sebab surah Al-Fatihah mah wajib beres tah dua kantun nomor katilu cekap helanya wallahu a'lam bisawab